rada panjang, wios 10 menit, wios 20 menit, wios 30 menit, wios sampai subuh. Jauh di juk-juk anggang di teang alut ngengkeuy ngabandalet, bahkan tadi meninggal aya nu ngangge mobil kolbaknya terasti dituna ti wetana ti kulona ti kalerna ti kidulna. Jauh di juk-juk anggang di teang alut ngengkeuy ngabandalet, mapai jalan satapak ngajuk-juk ka hiji henteu karasa capena sabab aya nu diteang naon tang tos ka cinta ti Allah sareng ka cinta ti Rasulullah. Di alfat ngaji di istiqomah al hidayah mitahul palah al manar tak gitu ibu-ibunya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ja'alal ilma arfa'a sifatil kamaliyah alladzi khassa man sa'a min ibadihi bil ma'il hikmiyah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, la hawla wa la quwata illa billah. Amma ba'du. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sadaqallahul azim wa sadaqallahu rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Langkung ti payun puji nu jadi panghias ati, puja nu jadi panghias rasa, mung kagungan Allah Azza wa Jalla. Salawat miwa salam pamugia tetep gumetep ngocor ngagolontor ka panutan alam nyata ka habibana wa nabiyana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tehilap ka kulawargina, ka para sahabatna, para tabi'in tabi'ut tabi'ina sampai urang sadayana hingga yaumil kiamah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Dina wengi ieu urang sadayana tiasa riung mungpulung patepung lawung pamprok jonghok dina raraga peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu kusim kuring dipika hormat tur pamugi dimuliakeun ku Allah. Bapak Kepala Desa Mandala Mekar miwah jajarana, Bapak Ketua MUI miwah jajarana, para ketua DKM beserta jajarana, para pimpinan majelis taklim beserta jamaah sadaya hadirin wal hadirat, wabil khusus keluarga besar Teteh Imas dan Mas Hidayat ya, keluarga besar Mama Eyang Rende sadayana anu sami-sami kusim kuring dipika hormat, termasuk para alimil ulama, para kiai, para ajengan, ustad ustazah sadayana nu hadir di ieu tempat anu sami-sami kusim kuring dipika hormat tur pamugi dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala.
Satu acan di lajeng punten pribados bade naros salat sawios sambutanna rada panjang. Wios 10 menit, wios 20 menit, wios 30 menit, wios sampai subuh. Nah make naros salah kitu sabab selain sambutan pribados katitipan amanah ku keluarga besar Teteh Imas sareng Mas Hidayat rupina mati keluarga besar Mama yang Rende mawi satu acan kana sambutan mobil khusus urang hadorohla doa sasarangan intunan ka para karuhun mobil khusus kangge hiji kangge Mama yang Rende bin sabnamah Rende kaduana kangge almarhum Kiai Haji Mas Duki bin Oyo katiluna kangge almarhum Kiai Haji Abdul Fatah bin Oo kaopatna kangge Haji Fahraji bin Ijot sareng kangge Ma'asiyah bin Haji Junaidi wabil khusus eta umumna kangge karuhun urang sadayana nutos mulih kajati mulang ka asal termasuk guru-guru urang sadayana nu teu disebatkeun satu persatu da bilih panjang teuing intina mah kum ka sadayana mudah-mudahan karuhun urang sadayana ku Allah senantiasa ditampi iman Islamna dicangkeun di alam kuburna kalayan kenging karidhoan Allah sareng kenging kanikmatan ti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ku halna eta urang sami-sami sasarengan sadayana urang kawitan ku istighfar sahadat sareng sholawat. Mudah-mudahan wengi ayeuna janten wengi anu sami-sami tiasa ngadatangkeun kabarokahan ti Allah, tiasa ngadatangkeun rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya rabbal alamin. Urang sami-sami kawitan ku istighfar sahadat sareng sholawat. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad ila hadrati Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa azwajihi wa auladihi wa dzurriyyatihi wa ahlil baiti sayyidillah lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. ثم إلى حضرتي من الأنبياء والمرسلين والأولياء والصحابة والصالحين والصحابة والتابعين والعلماء العاملين وجميع الملائكة المقربين والمصنفين المخلصين المهديين وبالكرامات شيخ عبد القادر الجيلاني وبالكرامات إمام الهدى ولله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم جميع أهل القبور خصوصا إلى روحي Mama yang Rene khususan ila rohi Kiai Mas
muslimin khususan ila rohi Kiai Abdul Fatah Minal khususan ila rohi Haji Bahru Razid Bania khususan ila rohi summa jami ahlil kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyarikil ardi lil maghribiha wa barriha baina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa masyina wa masyihatina al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم الفاتحة الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Sakantenan ke doa nama di akhirnya. Bu araya alhamdulillah. Anu kahiji pribados atas nami DKM Masjid Al-Fat sejak ngahatur kenuhun wabil khusus ka para kiai, para ajengan, para sesepuh, para tokoh RT na RW na lurahna jeung saterasna nutos tiasa hadir, termasuk ngahatur kenuhun kasadaya para donatur, para hamba Allah anu sami-sami tiasa nyukseskeun acara wengi ayeuna karena tanpa bantuan doa ti sadayana, bantuan kontribusi ti sadayana moal tiasa ngawujud acara sapertos wengi ayeuna. Ku halna eta sakali deui pribados sejak ngahaturkeun nuhun kasumpinganna tebih-tebih jauh di jugjug anggang di teang alit ngeungkeuy ngabandaleut, bahkan tadi maninggal aya nu ngangge mobil kolbaknya teras ti dituna ti wetana ti kulona ti kalerna ti kidulna jauh di jugjug anggang di teang alit ngeungkeuy ngabandaleut, mapai jalan satapak ngajugjug ka hiji henteu karasa capena sabab aya nu di teang naon tang tos ka cinta ti Allah sareng ka cinta ti Rasulullah. Tebih-tebih ka dieu teh sangkan hoyong kenging ka cintana Allah, cintana Rasulullah. Jadi hiji tadi ngaturkeun nuhun sadaya perjuangan termasuk wabil khusus panitia luar biasa kirang langkung sabaraha minggon persiapanna nya luar biasa ku hartana ku tanaga na teu kasebatkeun, bahkan aya nu nepikeun begadang nya nyieunnan leupeut nya. Luar biasa, bahkan nu sanesna pami dihiji-hiji disebatkeun mah luar biasa. Pengorbanan sadayana tah mudah-mudahan Allah ngabales kana kasayan sadayana, amin ya Allah ya rabbal alamin. Sabab janji Allah nalika urang ngalaksanakeun hiji kahadean saur Allah majaa bil hasanati falahu asru amsalihha. Tah nganti luan ngajauh Allah nah. Mudah-mudahan nya sadayana sing diberkahkeun disehatkeun. Tadi saur Allah hiji kahadean dibalas ku 10 kahadean, maka mudah-mudahan kahadean sadayana insya Allah yakin ku Allah dibalas ku balasan anu langkung sae, amin. Hiji eta. Kaduana sejak ngadugikeun hapunten, nyuhunkeun di hapunten bilih kirang tata kirang titina utamina kanu carakeut. Nuih pribados kadang-kadang uihna angkat enjing-enjing uih wengi janten punten bilih ka aparat pemerintahna RT RW jeung saterasna kirang pangangkeunna, kirang tata kirang titikna, termasuk jamaah wengi ayeuna bilih kirang panampiana, bilih kirang nya tempatna dan lain sebagainya nyuhunkeun dihapunten, termasuk bilih kirang konsumsina nya nu mawi dengan segala keterbatasan panitia sadayana mudah-mudahan teu ngirangan kahormatan panitia sadayana kahidmatan acara dina wengi ayeuna janten kitu nya eta nu kadua. Nu terakhir nu katilu dicandak singkatna wae. Nu katilu harapana ku ayeuna kegiatan peringatan Maulid Nabi ieu wabil khusus ya, malam cinta Rasulullah, mudah-mudahan ya, ku dongkapna urang ka dieu teh dina raga hiji ya, harapana teh urang teh dina raga silaturahmi, kaduana dina raga thalabul ilmi, dan tengah aja ku kegiatan kieu marada susah hoyong silaturahmi sareng jamaah istiqomah, hoyong silaturahmi sareng jamaah al hidayah, hoyong silaturahmi sareng jamaah al fatah, hoyong silaturahmi kabeh kapalih tangguhna kami tahul palah ka almanar rada susah. Walaupun kadang-kadang begitu abdi ngaos di Alfat zaman teh teh keneh. Jadi di Alfat ngaji di istiqomah di siap-siap terus kan di Alfat ngaji di istiqomah al hidayah mitahul palah al manar nah gitu ibu-ibunya tos luar biasanya dipapai makana pendak jadi abdi mah tos kawakilan sok sanajan teu ngaos di istiqomah tos pendak sareng jamaah istiqomah nya tapi ku wengi ayeuna biasa langkung nambi nu mawi tadi bagian tina silaturahmi. Mudah-mudahan kenging dua keutamaan hiji ku Allah dipanjangkeun
umurna urang sadayana, 2 dilapangkeun rizkina sakumaha janji Rasul man ahabba ayyub satallahu fi rizqihi wa insyaallahu min asarihi fal yasil rohimah. Tah hiji uih ti dieu mudah-mudahan ya wabil khusus sing dipalanjangkeun umurna amin, sing dilapangkeun rizkina. Jadi nalika angkat ti dieu boga masalah balik ka imah aya solusi. Angkat ti bumi na dina kaayaan sedih maka uih ti dieu dina kaayaan bunga. Angkat ti bumi na teu boga duit balik ti dieu menang ya Allah ya Rabbana menang doa eueuh lain duit kanu duit menang doa. Ibu-ibu mah kanu duit wae tah kitu. Silaturahmi kadua na sejatolabul ilmi nu mawi engke wayahna kedah diregepkeun utamina nalika tablik akbar nalika tausiah engke nya. Sabab insyaallah ke urang dangukeun ti guru urang sadayana ilmu tah ieu teh bagian tina ngaji. Utamina mah ngaji mudah-mudahan tadi ya. Sabab ari ngaji teh sanes parentah presiden hungkul, sanes parentah pemerintah hungkul, tapi parentah ti Allah. Contoh ti Rasulullah. Tah mudah-mudahan ku ngempelna urang wengi ayeuna bagian tina urang tiasa ngeresakeun nyempatkeun ngaluangkeun waktu pikeun ngaji nya. Takwalna eta mudah-mudahan sadaya harapan cita-cita urang sadayana wabil khusus dina wengi ayeuna sing dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sakitu painten anu kafiatur intina sakali deui sejang aturkeun nuhun punten bilih anu kalangkung intina mah pribados ngaraos bingah sok sanaos acara ala kadarna tapi nu hadir ribuan tapi rasa bingah ieu sok pacampur hariwang. Naon hariwangna begitu salat subuh ngan sajajar ge aki-aki nya. Tapi insyaallah nya di dieu mah moal di tonggoh mah moal ieu mah di ditu ngobrol sotehnya di ditu. Adi dia mah moal insyaallah. Maka bingah mudah-mudahan kapayun Alfat Istiqomah Almanar Miftahul Falah sing sadaya masjid sing jantan masjid anu makmur jamaahna seueur sangkan urang kenging kariduan ti Allah kenging kaberkahan ti Allah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sakitu painten anu kapiatur sakali dia hapunten bilih cariosan anu tumernah dina mana perbuatan atau jantan teladan hadanallah wa yakum ajmain billahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.